Masih alhamdulillah masih di acara Festival Bintang Digoda. Alhamdulillah pangintennya namanya ke orang parantos kasakseni peserta nomor urut hiji anu nyanyikan lagu anu kedua panginten Karasan Cepah Yudin anu tilu wimining terus beres. Alhamdulillah aturan oge kasadayana nuju jadi bet capek uing gitu-gitu. Keur napas geus beak, swanten geus beak atur punten pangintennya ka akang-akang eta pamirsa SMTV sadayana teu aya maksad kumaha nya naon-naon pamipanya maam ius mung ukur hoyong ngahibur teh kitu engko. Teu aya maksad naonnya kan ngareunnya bilih gitu ya mah. Kan orang itu berbeda-beda. Lain di mulut, lain di hati. Oke, kasadayana panginten para peserta penilaian mau teu saukur ku Ibu Sekdes oge Ibu non teh Ibu Kuwu karasan tinu rekaman oge kayak ditilai deui pangintennya. Oge kanggo para peserta sadayana kayak panginten ari eta Oh, alhamdulillah kanu bade daftar oge masih kena dibuka panginten manawi anu resep hari ringan di antasnya saha iki rek lagu naon malong aya pilihanana malong oke. Engko wadeunya alhamdulillah tong dikitu-kitu yus lagu karuhun teh ngamok tuh karuhun. Alhamdulillah pangintennya aturan oge situ Raja Dharma Raja Wado sadayana panginten teu tiasa disebatan hiji-hiji karasan pangintennya ayeuna panginten dinu biasa nama dina digoda digoyang dangdut sok silaturahmi ngalagungan telepon di mana cara teleponnya 08 hiji 24 737 8 tah eta teu amuh teu ngarti itu kok teu lalajo kitu Pak Ketua teu lalajo hapunten Pak Ketua. Hayang dikenangan ke mah 08 hiji 24 tilu 7 salah deh. Ya cek urang oge lamun dikenangan pasti salah ipok da lain pakna eta paragi ipok lain paragi yuyus. Karasan panginten durasi tos mepet Kang Erwinnya. Orang panggil peserta panginten dengan nomor urut 2 kanggo nyanyikan ayeuna lagu Sunda panginten karasan Kang Suherman hadiran di antos deui kapayun aren punten eta mingna tah eta aduh aing geus kolot kitu saeutik capek da alam. Aduh akang alhamdulillahnya ayeuna di segmen anu kadua insyaallah panginten Kang Suherman bade nyanyikan lagu Sunda. Oh sebetulnya ini suaranya bagus cuman kalau di dangdut ku Om Yus sanes ieu juri ieu mah nya ieu mah pendapat Om Yus sebetulnya suaranya bagus Kang Erwin cuman salah dalam ngambil lagu sulit sekali. Om Yus wae MC anu hideung teh geuning tara nyanyi lagu eta mah sieun salah era. Abdi maksudnya punten abdi keur masora wing goreng kata mah nyanyi lagu eta bagi butut atuh. Insyaallah pangintennya kirang arapa oh gitu Kang Suherman alhamdulillah kayak apa da gitunya alhamdulillah tiasa silaturahmi urang ngambil berkah wedina acara Festival Bintang Digoda ieu sambil urang cari pengalaman gitu nya. Karasan lagu kedua teh lagu naon Kang Suherman? Papatong. Wah luar biasa Papatongnya. Ayo urang kupingkeun panginten penampilan dengan peserta dengan nomor urut 2 oke ngalantunkeun lagu anu kadua dina laguna Papatong tibah dadeng aya Kang Suherman Taruna Manggala.
nu kuning tetepung deui leungit bewara baturna papatong nu kuning tetepung deui gileung bewara baturna rageun tina kayeueun berpasrah kanu kawasa rageun tina kayeueun berpasrah kanu kawasa. Sore bengkok ka asar papatong nu koneng di bertelur kahayang kawahan arek pamitan oma tong kajojona papatong nu koneng tetepung deui leungit itu pamit papatong nu kuning tetepung deui gileung bewara baturna rageun tina kayeueun prapasrah kanu kawasa prageun dina kayeueun prapasrah kanu kawasa papatong nu kuning tetepung deui leungit itu pamit papatong nu kuning tetepung deui gileung bewara baturna rageun dina kayeueun berpasrah kanu kawasa rageun dina kayeueun berpasrah kanu kawasa. Iya, tepuk tangan kanggo Kang Suherman. Alhamdulillah, rengce tugas katanya ngemplong. Mohon Ngemplong akangnya. Kang menawi berekintun salam heula anu kaleresan ayeuna keluargana ngiring ka dieu oge nu nuju nonton di studio di bumi gitunya. Mangga kanggo saha kintun salamna heula. mohon gintun-gintun salam kanggo ka keluarga di lembur panginten di Dusun Ciulur mohon Laras. Desa Taruna Manggala. Nya. Oke, nu Anu aya di dieu nujuna saha wae nonton. Kang nu ngiring ka studio ayeuna saha wae cok cobian saha wae sebatan. Aya istri panginten. Mohon pun istri teras Putra dua ngariring sadayana. ngaliring sadayana. Itu teh putra putri. Putri unggul mohon. Oh, garelis geringan Gusti. Itu Kapirai ngariring. Kapirai nya. Oh, regreg-nya regreg. Aduh. Kanggo Bapak Apeng mohon aya hadir. Pak Apeng aya hadir. Bapak Indi nya. Heeh.
Nya terus gitu wae Kang nu di bumi terusnya. Mohon. Iya pilih hilap sok. Ayeuna mah urang langsung wae ka Ibu saheula ieu na Ibu Sekdes heula. Sok Ibu Sekdes Nurjono DMD dipersilakan untuk komentarnya. Bapak Suherman di lagu anu kadua lirik aman. Iya. Mung Bapak Tino setiap lirik iya ya Papa tong nu koneng teu tembong deui kecapetan rasana teu aya gitu leungit Iya. ngiring ieu meureun ngiring icalan Nya ngiring ngider mah. nya ngiring ngider Papa tong nu koneng teu tembong deui jadi teu tembong deui penekanana mohon leungit indit teu pamit Papa tong nu koneng teu tembong deui janten naon sih sumentil pisan si Utun ya ampun peuting ayeuna mah ih eta unggul sih prak reureuh tah geus anu kaduana teh naon ti lembe wara baturna prak reureuh sok cobian geura Pak dino Mang Erwin tino rap eta nanti rap ngon nada si Bapak Papa tong nu koneng tut Papa tong nu koneng teu tembong deui leungit indit teu pamit Papa tong nu koneng teu tembong deui teu na teh kumaha nya penekanana Bapak naonnya aduh ada Ari Sora mah geugeut nyaan ieu teh da kumaha nya karakter suantana mah Sareng kirang ya Allah. pede sim kuring mah kirang pede Bapak teh pokoknya masuk gitunya jika sim kuring banget goreng sora goreng pede we LGBT loba gaya banget teh sapira urang nya ngiring ngider meureun pa nya papa tong nu koneng teu tembong deui kumaha nya Akang Ipok kumaha Kang Ipok jadi kieu dina musik ya sim kuring ya urang elmuna sok pamanggih abdi nuju kuliah di ISBI haritanya iraha heuh we atuh mer mohon. kieu ge esen ya esen pelagi nguseup sanes sarjana seni aya wirasa wirahma wiraga nya wirahma irama wirasa rasana wiraga gerakan tah eta sakitu-kituna eta pamanggih ti Ujang Bejo eta oge Kang Ujang Kang Ujang mah biasana sok nonton ilmu kanggo urang sadayana memang leres prak reureuh tina kariweuh prak pasrah kanu kawasa prak reureuh tina kariweuh prak pasrah kanu kawasa aya dangdutan keneh teh naon da lain ahlina basic abdi ya. Memang cece naon kami mah teu bisa Ain meraktekkan mante ari ieu mah ngahaleuangkeun. Kumaha. Kaneng kardon. Ngayang we ngiluan. Jah sok atuh nyanyi. Sok prak reureuh sok prak we. Prak reureuh sok buru. Don. Mau ngiluan lah. Jadi plak leuleuh. Amit ya Allah. Nya papa tong nu koneng teu tembong deui eta unggul. Jadi memang kecepatan rasana gitu Pak. Padahal
nya memang eta gitu kuncina Jadi teh. manggergetkeun. Emang gregetkeun gitu. Nuhun. Kunci raosna teh memang eta gitu. Lagu Bahadadeng upami didangukeun mah. Non sakumaha sih? Tinggi teuing aa. Mohon sorana. Unsur. Waktos aya keneh seueur. Heeh. Papatong no koneng teu tembong deui. Leungit indi teu pamit. Papatong no koneng teu tembong. CF Swantena. Pokona mah kitu weh. Teu aya penekanan eta unggul. Pragreureung Geus kanuprak deui, prak deui. dina kariweung. Si Tegar gerak, Gusi Tegar gerak prak. Bahak. Dina kariweung. Mun si Kardun mah lain kitu. Pragreureung dina kariweung. Kumaha Bu Sekdes Ah, Tegar? rasa eta unggul, rasana leungit. Atos mong sakitu. Sekap, Mudah-mudahan engke di Bapak Naon iya teh? teh penilaiannya diundi lagi nanti di Jam khusus. jam khusus. Aya Seluruh panitia. leres seluruh panitia pasti menghadiri engke teh nya Pak. Memang dikocok deui mana nu layak atanapi yang gagal. Difilter. Tapi gagal bukan berarti harus menyerah. Sampai di sini bukan sampai Bukan di sini. seperti itu. Contohnya Abi gagal gitu, gagal. Ente juara, tapi tidak menyerah. Tidak bisa gitu ya. Nggak bisa. Oh, enggak, mana mah wanita gagal. Ngas, ya. Naon si Dun? Mana mah wanita gagal. Ngas. Naon si Dun? Mik paragi gedung di Tahu bulat. Gitu unggul. Sekap. Bapaknya Ya, oke, Bu Sekdes. mudah-mudahan tiasa tepang deui di Hatur Gen. nuhun Bu Sekdes. Salajengna komentarna atanapi kamandangna ti Ibu Kuwu digoda. Silakan. Saya ngeprokan. Ngeprokan. Ah. Aya bela. Oh, bedah tadi kaelehkeun berenya aku berpaling sebentar. Aya kasieun ditinggalkeun mah. Kayaknya kasihan aku. Bapak, sakedik kowe ti abdi mah nya ku Margita Suwangi. Sieun digenggereukeun deui ku Sieun Sekdes. Sieun dibales. Mohon dah gitu. Tadi teh mohon pas rap anu Papa. pertama Papa tong nu koneng teu tembong deui. Leungit indi teu pamit. Bapak tadi lepat lirikna sakedik nyapanya. Janten lirikna teh Papa tong nu koneng teu tembong deui. Tilem bewara baturna. Janten bapak teh tadi teh Pagentos. pagentos. Oh, tapi teu sawios da. Iya dong. Iya. Telik, Tadi yang tukang mau telik. kendang oge teh pas bade entosan teh keun ngaremeh. Ngaremeh. Lah ada entunya cenah. Teu apal Teu part. apal, Teu apal part. no. Prat lagu. Carekan Bu, carekan. Carekan geura Tukang Ke kendang. bapak. ke di imah carekan lah Kayak tuh. di imah nya diwak-wak gitu. Sadayana mah aman bapak alhamdulillah nya. Abi teh da sadar sama resep kasuanten si bapak nah Iya. ih. Mohon bapak. Tunun. Mun tadi teh nya lamun terang pikieun mah laguna teh anu tadi nu si bapak nyanyi teh naon geuning Dago pakar. terus nama mekar ya. Terus kita sambil laguna eta da resepna ge eta ngadauna ge ya. Ya. Lagu Kojo Wing ada teh mun manggung. Oh, nya. Dago pakar yeung diterus nama kar. Oh dibalik. Agus, mah bener cekap buku. Oh, cekap we bapaknya sakitu. Pamoginya mudah-mudahan orang tiasa pendak di kayak ku abdi orang-orang nego ka ieu kanu ngocokna bapak mah engke laguna eta gitu. Laguna terus nama kar. Bukan nama request terus nama Iya. karun. Bapak hatur nuhun bapak. Hatur nuhun Ibu Kuwu digoda. Aduh, Akang
Mohon hapuntennya ti sim kuring miwah rombongan ya ke jalmi pareupeuh sungkul. Pamugi akang mah ulah kacanakeun peupeus ku rombongan ieu mah nya. Samplek. Uyuhan ya ge anu narima keneh gitu tah abdi teh. Mangga akang istirahat lah atur nuhun tos partisipasi atur nuhun pisan. Mohon mangga. Alah. Tah kieu Om. Iya. Sengaja diayakeuna ngahaja diayakeuna festival bintang di Goda teh eueur anu hobi nyanyi, bukan berarti profesinya seorang penyanyi gitunya. Tapi no hobi nguseup ge meureun meunang nyanyi. Maci. Oh, maci. Wali carek atuh-nya. Maci nu hobi nguseup oge gitu tanya. Iya. Pokona mah festival bintang di Goda ieu mangga berbagai kalangan, berbagai profesi, tangtosna bukan profesional untuk profesional seorang penyanyi. Iya. Tangtosna ieu mah oge kanggo khusus panginten di Goda Tah gitu gitu. nya. Bukan dangdut yang bukan memang dangdut global ya. Heeh, sanes Iya. sanes pop Sunda anu nyaan. Ieu mah nya versi Versi digoda, kriteria digoda anu ditilai Betul. bagitnya. Oh, 2 kali penyaringan panginten Kang Epopnya. iya, Kanggo aya penilaian proses. tos ayeuna ke ditilai deui Dina panginten hasil dino rekaman. hasil rekaman. Nah, Masa, eta. nya. Oke, nu paling utami nama diantos ka Akang Teteh Sadayana anu masih kene hoyong ngiringan di Festival Bintang di Goda diantos daftarna nya. Di 08 hiji 3 hiji 2 4 3 3 0 hiji 8 oge tiasa ditoong di IG-na atanapi Instagram-na aya di Goda SMTV. Wow. Oke nu hoyong nonton tayangan ulangna tong hilap aya di YouTube SMTV di Goda SMTV nya di Wow. channel YouTube di Goda SMTV. Nah, gitu Om, da itu jalanan waktu satu geringannya. Nya gitu. Sok ku Om Cep atuh. Alvin aturan. Oke, Aki ada. Saha? Aki ada di Giri Aki Mukti. ada. Heeh, sareng Paku Giri Mukti na Sumedang Utara nuju nonton alhamdulillahnya haturan. Hah? Saha deui? Bucamat Sumedang Bucamat. Selatan. Oh, balad urang eta mah atuh. Pokona milang kelas Sumedang Selatan sukses lah pokona. Sieun teh dibere order sia ya. Goteng MC narek usaha sia mun teu ke urang da moal rame. Heeh. Da moal rame coba deh. Pokona mah boga proyek urang. Curhat? Rek kiluan. Curhat? Rek kiluan mah proyek. Arek. Heeh. Tangke oge boga proyek deui di pameran. Oh. Karinding urang rek bisi rek ningali urang nyuling gitu nya. Heeh, kayak tanggal 3 ka pameran. Pak Erwin. Satet. Aslina eta mah geus ya kagituna Kang Teteh Sadayana mung sakieu tiasa kapihatur hapunten pisan tangtosna nya urang sapara kanca seueur pisan kalepatan kaluluputan dina nyanakeun salami ieu acara kukituna ngahaturkeun pisan oge ka para peserta anu parantos daftar anu teu acan daftar mangga diantos pendaftaranna ngahaturkeun pisan Kang Dedan Arif atur nuhun Atur nuhun Kang Arif. Om Erwin atur nuhun. Iya. Girang pangajian oge Neng Ciner sareng Neng Nunoy hatur nuhun pisan ka kanggo ka peserta Kang Wahyudin sareng Kang Suherman hatur nuhun pisan. Mung sakieu tiasa kapihatur. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya pamungkas tembangna ti Ciner.